Babandinganana Gusti Allah nyaritakeun hamba anu selalu ingat ka Allah ialah nu ngaran malaikat. Cek Gusti Allah, innalladzina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an 'ibadati wa yusabbihuna walau yasjudun. Ya hamba Allah nungaran malaikat, malaikat badi ciptakan ku Gusti Allah petena nur lain lalaki lain lawewe tanpa aya jasad malaikat bajeng eueun nafsuan. Istuning didamel ku Gusti Allah teh jang aladen ka Gusti Allah. Aya anu salat bae, aya nu sujud bae, aya nu ruku bae, nu tasbih bae, zikir bae. Eta mah urusanana, urusan Gusti Allah. Ngan kabeh ge innal ladzina sa'nyana malaikat-malaikat inda rabbik anu deket ka Gusti Allah lantaran teu pernah maksiat deket rahmatna jeung ridona. La yastakbiruna tusombong tina ngaibadahan ka Gusti Allah nyana mah diciptakeun teh istuning nurut ka Gusti Allah. Wa yusabbihuna nyana mah terus-terus nyucikeun ngabersihkeun ka Gusti Allah mah layaliku bi tina perkara nu teu layak ka Gusti Allah. Urang makan loba hal-hal anu teu layak ka Gusti Allah. Aya ngarasula ngarasula malaikat yusabbihuna walahu yasjudun. Teu kasasaha malaikat mah sujud ka Gusti Allah aya khusyuna nangtukeun sujud ka Gusti Allah teu ka batu teu ka kayu teu ka makhluk-makhluk dengan bil khudu'i wal ibadah DPDP ibadah selalu ka Gusti Allah. Konsepna hayang jadi wali supaya akur jeung malaikat teh ieu nomor kahiji la yastakbiruna ulah sombong mentek cek iblis teh umiro ibnu adam disujud diperintah anak adam sujud pas sajada awalna mah kangjing nabi adam umiro adam disujud pas sajada atuh palahu al jannah kangjing nabi adam kita sujud ka Gusti Allah hajunya nama sujud aku boga sorga. Haju umat lage ditita sujud ka Gusti Allah. Haju sararujud atuh falahumul jannah jelema anu daek sujud dibere sorga ai umir tu disujud di Adam ai mah kita sujud ka kangjing Nabi Adam ai mah embung atuh palian nar ai mah bagian neraka bedana Adam jeung aing. Adam mah kita sujud ka Allah daek bere surga ai mah kita sujud ka Adam embung ai mah bakal dibere neraka ulah sambat ka dia aya cek iblis maknya aing kudu sosoranganan di neraka aing urang cikupa urang belah raja deuk diacak-acak supaya ngabaturan aing hayo cak lain sih. Jadi teman-teman, kiai, tejao, kiai, tejao, naon. Eta mah cenah kori, komo kori, bebari ku aing, gigekeun. Eta mah cenah pengusaha, ya, pengusaha mah komo, dedet. Eta mah cenah pejabat, raja naon tamah geus kitu. Acak-acak geus ku aing. Eta mah ki haji, heh, boro-boro ki haji, kiai ge ku aing. Bea, gas. Atuh tungtung nama dibelai raja, lain nurut ka Allah, nurut ka iblis. Dicikupan nurut na lain ka Allah nurut ka iblis di sepatan di pondok ku beh nurut na ka iblis diwati di Cilongok masyaallah istimewa. Ya Allah ya Rabbi. Nah nu mantak kurang sih ada besi ngageser jero hate urang konsep lah yang jadi malaikat ieu. Nomor kahiji layastakbiruna ulah sombong selama aya kesombongan di diri urang beuh aing mah pan sugih moal jadi wali beuh pan aing mah gagah moal jadi wali beuh pan aing mah pinter moal jadi wali beuh pan aing mah kasep moal jadi wali beuh aing mah pan beuh aing mah pan beuh aing mah beuh lagak geus beuh moal jadi wali kudu tawadu sugih tawadu dina sugih pinter tawadu dina pinter gagah tawadu dina gagah
Urang jadi pejabat tawadu dina jabat. Urang jadi kiai tawadu dina kakiaian. Urang jadi pedagang tawadu dina dagang. Deureus tamah. Ilmuan, hartaan, gagah. Ieu mah harta eueuh, ilmu eueuh, gagah eueuh, tapi tulang cangkeng diceuli, goblok. Aya ku rege jelema na. Siapa asal kos kitu we ka dieu heran aing mah. La yastakbiru. Nomor hiji. Nomor kedua. Lamun urang geus teu takabur wa yusabbihu. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina 'inda rabbika la يستكبرون عن عبادتك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون Allah alamu bimbarani ingsatuhna wong akekan tetap ing dalam sanding pangeran sira Muhammad ay al-malaikat tegesa pirang-pirang malaikat la yastakbiruna ikwara garma daya alladzina yatakabbaruna tegesa sarombong ya alladzina an ibadatihi saking ibadahan Allah wa yusabihunna lan pada nyuci kenya alladzina kabahing Allah yunazihuna wa mala yalikubin tegesa ngabersihkan ya alladzina wing Allah saking barangkang orang layak yang mabihi kalawan Allah walahu lan kadua Allah balaka yasjuduna sujud ya alladzina kabe'ae ya khusuna utegesenang tuken ya alladzina kabe'ing Allah bil khudu'i kalawan depe-depe wal ibadati lan ibadah fakunu mislahu maka anasira kabe'ah iku umpamane alladzina mislahum iku umpamane alladzina Allah tadi niwarang ka kanjeng khususna umumna ka urang sadayana nitah selalu zikir ka Allah wadhkur rabbaka fi nafsik selalu iget di jero hati motifna tadarru'au wa khifah dpdp jeung sieun ka Allah diayakeun suarana jadi hate mah teu kadenge mangga cuman wadunal jahri minal qaul diayakeun suara ulah tarik-tarik sedeng laun teuing teu tarik teuing ulah giraha bil huduwi wal asa sepanjang masa isuk sore peting berat wala takum minal ghafilin ulah rek aya anjing Muhammad minal ghafilina termasuk jelema nu poho kabeh ka Allah masyaallah khitab khusus ka kanjing padahalna umum jang umatna hai kanjing mah jagus tekudu dititahan ya per detik pernapas pasti ingat ke Allah
Sebab beda komponen Kanjeng Nabi jeung komponen urang. Diciptakeun ku Gusti Allah Kanjeng Nabi mah afdalul makhluqat, komponenna berbeda. Ulah kakarat ning Kanjeng Nabi, cacak para sahabat ke berbeda jeung. Ulah para sahabat anu brilian para aulia-aulia Allah berbeda. Para aulia terlalu luhur, ulama-ulama solihin berbeda. Kebedaan anak ketika sholatnya nama kuat, sababara harokat kurang mah, padahal daharna lebih gede tibatannya. Tapi kekuatan sholat jauh. Puasana gagah. Urang maka karat puasa datang ka dohor bagi geus teu nyaho kaler kitu. Anak geus teu katanya ku urang. Pamajikan geus sabodo-sabodo. Aya puasa urang leng-leng. Beda komponen. Beda. Ngaji urang mah saminggu sakali geus asa pangajina bae. Kitu ge, berbeda jeung batur. Beuh. Berangkat ngaji di imahna wuduk, datang ke dia wuduk di double cover. Wah, beda. Masya Allah. Wah, dedelean beda jeung ulama, dedengean beda. Memang komponennya diciptakan ku Gusti Allah berbeda. Satu ketika. Wali Allah mah bisa kuat teu dahar. Mungkin sapoe-sapeting, mungkin dua poe-dua peting, mungkin saminggu bisa kuat. Teu dahar teu ngitu. Lamun Syekh Maulana Hasanuddin titah tapa awalan 40 poe 40 peting teu meunang dahar, teu meunang nginum. Begitu ditanya setelah 40 poe 40 peting, ku Syekh Syarif Hidayatul kumaha rasana? Can sabaraha bah? Coba urang titah 40 poe 40 peting. Engke ku abah udah ditanya geus beres 40 poe 40 peting. Nah, ge abah engke datang ka dinya ka patapaannya. Ayo, kuatkeun Gusia. Datang ka dinya tinggal tulang taweng. Tinggal tulang taweng. Hulu di mana? Suku di mana? Bea. Teu kudu 40 poe teh mah saminggu ge geus ajur teh mah. Tuh beda komponenna atuh. Ulah, hajun nitah tapas tapa-tapana ka murid. Tapas ya, di mana? Tuh di Leuweung Gede. Paes ya. Bisa tuh. Dilehela komponen nangis kuat apa encah. Beda. Lamun Mama Bakri baheula ngaji bulanan teh berangkat pada Isya, lamun henteu ditoel subuh ge ngaji bae. Urang mah kakarak 2 jam ge. Waduh, Kiai zolim. Apa? Geus disebutkeun Kiai zolim. Kencang teuing jeung eta ngaji, lekebal teuing. Geus zolim ka kieu, teu beres murid, teu beres dah. Masyaallah karim. Poho jeung teh ku lazat-lazatna ibadah. Ngaji sebab teu boga rasa, ngaji teh ngahareupan makhluk, ngahareupan jelema. Terasa keur ngobrol jeung musonib jeung muallif. Indah ngobrol jeung wali. Kan ngobrol jeung wali mah geura. Urang kuari lamun ngobrol jeung lain wali penuh kecurigaan. Aya polisi ngobrol, curiga. Aing dirantai asana ku polisi. Urang ngobrol jeung abdi curiga, digranat pisan aing. Nu sugih ketika ngobrol jeung kiai, curiga asana kebal-kebal dipenta aing. Awewe ngobrol jeung hiji lalaki, kebal-kebal masalah asana, waduh cintaku dicuri. Beda, urang mah penuh kecurigaan. Penuh kecurigaan orang, tapi ngobrol jeung wali moal. Sebab naon ka dunia geus teu hayangeun moal mentanya nama. Ketika aya sesuatu, apakah orang bakal dipenta tulung? Moalnya nama geus langsung ka Gusti Allah. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ketika lapar sugan nya nama bakal menta dahar, moal malah ngilu menta dahar ka nyama. Sebab urang geus teu butuh. Kuatkeun nya nama. Mantak. Urang teh lamun kadatangan wali ngeunaheun sebab naon? Moal nyuguhan dahar, moal nyuguhan nginum ngeunaheun. Coba kadatangan si eta. Uyang, endog beak, kotok beak. Boro-boro anu geus di meja, anu hirup di bawah bae. Ya itu mah garong beneran. Uyang urang.
Siapa nulun nak kadibe kaditu atuh. Pangan geus khusus teh kitu. Ya Allah. Teh wali. Kanjeng Nabi anu dipiwarangna tapi horenganan umum lati. Khusus kitabna tapi umum jang urang maka ditatalah ku sebagian umat Kanjeng Nabi. Aya anu langsung dibere ku Gusti Allah murad ngaranna aya anu ditata melalui suluk. Adapun perjalananna suluk beda-beda tergantung kumaha guruna. Qadiriyah mah keur carita tariqah teh kieu, Naksabandiyah mah kieu, Khalidiyah mah kieu, Utsmaniyah mah kieu, Ghazaliyah mah kieu, Syakariyah mah kieu, Tijaniyah mah kieu dan lain-lain sebagainya. Kumaha guruna tujuanna mah hiji usul ilallah. Nu mantak ditorikohkeun teh lantaran urang teh sapopoe tani, sapopoe dagang, sapopoe gawe di kantor, sapopoe urang bergaul kunaon ieu hate urang teh. Di Qur'anan ku di Qur'ana, di hadisan ku di hadisanana, di ajian ku ijma ulama di ajianana, tapi tetep teh daek kageser satetek kana dunia bae. Makin jadi kiai makin cintana jelas-jelasan kana dunia, jadi santri marada deureus barang dikiaikeun masya Allah proposal ambalayah. Kok jadi kieu sih? Kok jadi kieu sih? Ketika datang kandidat-kandidat datang ka manehanna anu tata dina mah cemik kuari mah malah menta. Pondok dibangun ku Golkar, pondok dibangun ku PDI, sehingga lagi pondokna majelisna tapi nu ngeusianana eueuh santri paburia nu ngaji arembungeun tinggal nyana bae teu dikiaikeun marah tapi ngaji henteu. Gara-gara cinta dunia. Geus sabaraha kiai nu korban akibat asup ka Golkar disumbang ku Golkar, geus sabaraha kiai nu korban akibat cinta PDI disumbang ku PDI, geus sabaraha kiai nu korban anu cinta ka kandidat-kandidat jeung partai-partai disumbangnya na mewahnya na tapi horeganan leuwih kaladatan ibadahna ka Gusti Allah akibat cinta dunia. Geus sabaraha teu kudu disebutkeun ku aing ku siapa itu na. Ke laporkeun ka aing. Kulaun ieu cinta dunia. Berat cinta dunia kok kieu sih. Sementara ketika Quran dibaca mah beuh masyaallah dunia teh orenganan mataul gurur dibaca ku nyana tapi gering terus makin cinta. Dunia teh lahu walaib laibu walahun tapi tetep bae makin cinta. Kercan jadi kiai tesabaraha barang geus jadi kiai pohar iyalah disok disebut garong berjubah kiai buktina mulai leuleuk ka dia kasinggung aing ditu sia leuleuna mbaka dicoba carana kumaha sih hayang supaya ulah cinta dunia upaya aja. Aya kiai makin jadi kiai makin cinta dunia teu ngupayakeun kok padahal manyaho manehanna bahwa dunia teh jahat sebab dunia teh adunya bahrun amit kok kodogori kok nasun kasir dunia teh hubbu dunia rasu kulli khotiyati geus jelas tapi makin ka dieu makin cinta dunia makin cinta makin cinta pesantren teu cukup ku prasantren salafi dijieunlah yayasan. Yayasan supendia ajaran. Marah. Marah. Ieu akibat cinta dunia. Asal aya murid teu mayar, barkeun. Puguh eta mah yatim piatu, tidak tahu yatim piatu. Ini sistem pendidikan. Teu kumaha. Ieu mah bapana susah. Alah, neang ada yayasan sejen. Susah ulah sok sekolah ka dieu. Gas, ada itu bae tu kesalap itu ortodok. Cinta dunia salah. Itu emang sistem belajar kos itu di Belanda lagi. Di Belanda ni kos itu supaya pinter. Yang lagi bebeja tak jangan gaji guru dah sah. Lain siasi, lebih terkuas ya. Gaji tengok. Ngomong habis. Oh masalah dengan berbagai dalil. Jika ada yang kuceli orang, pek baik dengan cinta dunia.
bakal balener ke situ boal. Boal kajian kukumah. Sebab cinta dunia. Nah, untuk ngegeserkan supaya ulah cinta dunia kumaha si jajaho dunia teh roh sukuli khoti atin. Ia teh bibit tidak setiap kejahatan adalah cinta dunia. Bibit tak bibit, ya bibit, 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 bibit. Masya Allah. Geser. Ayah anu terlena tidak cinta dunia sampai baik bagian anu ngeri. Oh masalah tinggal doakan gue. Aya anu antara jeung antara. Duh sebenarnya mah aing salah tapi duh aing kumaha? Duh sebenarnya aing salah tapi aing butuh sampai paeh. Geus sakitu bagianna mah masalah geus dibagi-bagi ku Gusti Allah. Bahkan aya anu menjual, menjual kemuliaan hanya untuk meraih dunia. Paeh nyana keur aya di dinya. Atuh mah enggak paeh eta mah urusan nyana. Tapi kan Nabi nitahan sing hade pisahkeun cinta ka Allah jeung cinta dunia. Kok mulai aya kiai anu berpikir aing teh ja bakal paeh sedangkeun di pundak aing teh adalah amanah. Mun aing paeh ka ditanya ku Gusti Allah, aing nitipkeun ilmu kasiat teh dipake naon ngarenya hate iya kari. Kumaha ka di akhirat? Mulai carana ye supaya ulah cinta dunia kumaha carana geus nyaho bahwa dunia teh nini-nini anu dipoles, geus nyaho bahwa dunia teh bangkai, geus nyaho bahwa dunia teh rasukul khotiatin, geus nyaho bahwa dunia teh mataul gurur dengan berbagai kisah jeung dalil teh geus nyaho. Nah kuari carana kumaha yeuh ku ayeuh menta cara cat neangan cing. Coba ka ieu, coba ka ieu, coba ka ieu, coba ka ieu. Karasakan ku hatena geng. Ah, lamun geus dibere bagian aya tek ieu. Oh. Nyanana boga bagian ti Gusti Allah dengan upaya-upayanya na ingin meninggalkan dunia. Mulai nyana sup ka imah thayyiqah. Bere ku guruna sok gitu nu kuduna mah zikir teh lalaunan lantaran kulalaunan mah osok teh husuk suaraan la ilaha illallah la ilaha illallah di suaraan ge masih kene luak lieu kene bae lantaran ieu mah tahap belajar sitarik la ilaha illallah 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 nyana kaget-kaget ku illallahna. Ayo geus bisa emang gandeng atuh henteu. Tahap belajar. Kan nyana ge cengjeul bobrak. Ngelehkeun suara-suara ulah. Illallah. Illallah. Nyana muringkak buru ge teu puguh muringkakna nyana mah. Sebab ieu mah kadegena kageter kana hate bae we. Gandeng jadi illallah, jadi illallah, jadi illallah. Tah diberihan te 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 te. Mulai nyana leuleus. Rahasia Allah ayalah ngerenyet-ngerenyet. Allah nu merena. Oh jahe kuari mulai zikir teh rada laun ngeunaheun la ilaha illallah la ilaha illallah ngeunaheun geus ngeunaheun jasa teh kudu aya sorana teh kudu aya sorana urang bobogohan jeung awe mimiti mah ngomong rada jauh ka belah dieuna haharewasa ka dieuna mah tanpa suara tapi ngaragap. Maksudna zikir ge tanpa suara tapi terus lempang perasaan-perasaan teh masyaallah nikmat anu luar biasa. Dengan zikir ke Allah teh horenganna nikmat. Make jarak waktu mungkin 1 tahun, mungkin 2 tahun, mungkin 3 tahun, mungkin 10 tahun terserah kecerdasan eta jelema. Jeung kumaha diberena ku Gusti Allah urang mah ngalaksanakeun sesuai jeung guru ti guruna. Ila rahasia wal kurbaka fi nafsika tadarru'a wa khifa wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal. Jadinya terus bae zikir anu dimaksud wala
takum minal ghafilin. Ulah poho perdetik-perdetik. Warima diatur ti mimiti jahar la ilah illallah la ilah illallah la ilah illallah. Ah, wari geus ada laun la ilah illallah la ilah illallah la ilah. Wari laun pisan di hate la ilah illallah la ilah. Ganti wari khofi. Khairu zikri al khofi wa khairu rizqi mayat. Mulai di hati Allah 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 tambah deui ku gurang hu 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 selanjutnya selanjutnya kuari geus boga rasa udang hees langsung ka Allah keleumpang ge ka Allah bae di kerumunan jelema loba babarengan digendeng ku jelema dihareup di tukang horenganan malaikat mangahoeun ieu mah berbeda perasaanana keur ka Allah komo Gusti Allah. Di kota sanajan campur jeung nu kumaha bae horeng hatena maka Allah bae. Di leuweung sanajan cacampuran jeung saha horenganan hatena maka Allah. Hanya Allah nu maha uninga sebab Allah nu masihanana. Kuari mah geus teu gopil perdetik-perdetik na teh Allah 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 Allah. Lain masalah Allah Allah na. Leungit pengakuan diri mata lainu aing nu Allah kumaha Allah bae cili lainu aing kumaha Allah bae jae nu bogana diri aing zahir jeung batin teh lainu aing Allah. Lamun cacak-cacak nu urang ketika urang nyeri cili pertahankeun ku urang janu urang ternyata ku Allah makin diobatan makin nyeri teh cili kulantaran nu Allah mata urang dicokot ku Allah kadarna. Kulantaran nu Allah urang berusaha dokter dan lain sebagainya cak Allah nu aing sia berobat ka mana ge moal datang ka cager bae ge bawaeun ka kuburan tamah panyakit sia cak Allah diobatan kumaha neuk diobatan kumaha hayo huntu ah geus cabut hiji jeri deui cabut hiji deui datang ka eueuh kabeh huntu dahar ge geus kuduna bubur bae masih nyeri keneh bae ah. Hantu nu sia emang sia nu aing cak Allah teh. Geus tamah bawaeun ka kuburan tamah. Geus sabe. Kakarek nyeri mata, nyeri celi, nyeri huntu, nyeri suku mata mancan sabaraha, tapi dongkrak ati geus teu fungsi. Hayo si ada ka mana? Nu di imahna geus marah bae puyeng deui mah cak kana teh. Puyeng. Geus kakak mabur ka ditu. Ka mana? Ka Gunung Karak. Deuk naon? Ngaragakeun maneh. Geus teu paedah cenah hirup. Nah, diurut ku diurutna. Kabat teh geus. Ye, cak Allah mah nu aing. Geus lempes bae lempes. Geus ya jang bawaan paeh deuk mah deui. Lain nu urang teu daya teu upaya. Nah, urang teh deuk miceunan rasa pengakuan nu urang nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti Allah sanes nu abdi. Mata sanes nu abdi ceuli sanes zahir zahir batin nu Gusti. Tah, kata lain ngomong kos gitu teh dengan perasaan nggak ket mangga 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 nges ka Allah bae kuari mah tu diatur teh ku syariat dipandu tahapan-tahapan syariat pemanduna pemandu syariat anu patalina jeung zahir waktu salat salat waktu puasa puasa haji haji zakat haja, zakat zakat waktu ngaji ngaji waktu musyawarah musyawarah waktu kukumpulan kukumpulan ieu mah dipandu ku syariat ka Gusti Allah datang ka mana nyana panduan syariatna ternyata geus sempurna dina panduan syariat nah hayang leuwih mantep milu nyulusup ka jero melalui thariqah nyana dipandu ku ilmu thariqah cek thariqah ieu meunang ieu henteu ieu meunang ieu henteu ieu meunang ieu henteu ieu gawean ieu ulah ieu gawean ieu ulah geus di luar syariat cek syariat mah kapan dahar seubeuh teh meunang tapi cek thariqah mah endek seubeuh teh deka mana endek dipake naon endek kumaha apa mungkin ku seubeuh beuteung teh bisa wusul ilallah diperhitungkeun di tarekat ketika manggihan inuman gitu kene apa mesti kudu diinum ketika diinum naon paedahna apa ngausulkeun apa henteu ka Gusti Allah apa sakadar susukaan lamun maneh susukaan berarti kembali deui ka syariat aturan dina tarekat mah jalain kitu kabeh jang usul ilallah syariat jang sakadar galaksanakeun perintah Allah tapi ketika di tarekat usul moal ka Allah segala rupa diperhitungkeun ketika manehna dipandu ku thariqah teh geus mantep
kuari nyulusup deui ka hakikat masyaallah karim geus pinuh ku rahasia disebut hikmah geus berhikmah lempang batul ka kalernya nama ka kidul ketika ngomong meunangnya nama henteu ketika batur mah abring-abringan jana mah henteu dan lain sebagainya sebab anu ngabimbingna nu manduna langsung Allah melalui hakikat geus pasti bertentangan jeung sasama mangga bae tapi tanpa membawa orang banyak sorangan hakikat mah sebab moal kahartieun ku jelema loba ketika manehna berhakikat bawa jelema loba atuh salah dikutuk ku Gusti Allah. Sebab naon batur mah ayana di syariat panduan syariat nyana geus aya di hakikat panduan hakikat atuh sangat berbeda syariat jeung hakikat maka kudu sorangan bae geus sakola tage kadang-kadang sorangan nyana mah kumaha nyana bae mentak sing ada besi di lembur urang aya nu teu salat bae ingana salat sorangan kula suuzon ulah tinggal diintip bae horenganan ngajopak teu salat sereh dieu mah geus nu paling hebat jelema berhakikat tapi bertingkah syariat biasa bae bergaul biasa eta nu paling hese padahal nya geus berhakikat tapi make baju-baju syariat abeh kadeuleuna sinergis abeh tenang membuat manusia jeung umat tenang jeung tiis sebab nya geus aya hakikat teu pernah nyaritakeun hakikat jana syariat we syariat. Nahun lamun aya ulama seperti eta. Mama, kok mama bisa nyokot duit di Golkar? Maneh bae mama mah keur berhakikat. Lain deui mama lain sa nyokot-nyokot deui mah. Maksudna mama eta pancen di syariat mah kurang bagus. Mama mah keun geus datang ka hakikat. Ulah nurutan mama. Engke mama mun ngagejebur, wallahu a'lam mama ge puyeng. Iya, mama nukan nukos gitu. Mama nukan, tamu saya nukos karir itu, boleh didengarkan. Bohong, bohong. Mal begiun ahli hakikat maka duit pemerintah. Cadung, namanya. Sekali deh ahli hakikat mal begiun ka duit pemerintah. Cadung, kadang itu jenisian. Siapa masuk gitu? Kuma jangan aika, iya na aika duitnya papan terbaik ke apel lah. Wow, blom. Ka duitna mah emang teu beuki aya ka apelna. Aya ka jerukna. Sia mah kudu seret ka subur parum meureun jadi dicor. Adegeun ali agek. Sebab daun. Syekh Sirin Sikti ketika dibere duit ku gubernur saat eta dicekel gurucut jadi nana. Syekh Abdul Qadir ketika dibere apel cekel jadi getih. Ibrahim sarua ketika dibere ku gubernur dicekal set jadi bilatu dicekal apel ku Haji Pendi amis sabangsa amis seuh rasa bilatu geuh rasa anjir malah mementa deui kana itu. Ya Allah ya gariang urang aja kau ya Allah, ya Allah. Cerita-cerita jelema nu zikir mah geus sudang sare kicepna. Sagala rupa dengena langkah-langkahna selalu ka Allah. Ieulah jelema anu geus berhakikat usul ilallah. Derajat manusia teh ditinggali tina kawauhna dirina jeung Gusti Allah. Datang ka mana marifat teh dinilalah makomnyana. Datang ka mana nyana teh nyahona ka Allah dinilalah makomnyana. Kurang maka karak datang ke syariat, syariat lagi puluh ya pelayak makom kurang dirinya lain makom disebut datang makos gitu mah ngan karak datang ke dinya can boga makom lamun hayang nyaho diri sorangan baik ulah kabatur datang ke mana aing bencina terhadap dunia datang ke mana kalah datang aing ibadah ke Gusti Allah datang ke mana sih aing ngesegatan jeng dunia nah tekudu kabatur diri sorangan baik ulah ukur didinya lah makom urang sebener-bener ketika di syariat panduan syariat nak geus pas apa ente ketika di torekat panduan torekat nak pas apa encat ketika di hakikat geus lain urusan sama diri jeung Gusti Allah kitulah walkur rabbaka tinggal ku urang diperhatikan digunakan aing begitu hudang geus lain ka Allah begitu hudang langsung tek. Ya,
Iya, jare di tempat saya sekarang. Betul betul. Iya. Iya, entar. Ya, oke. Ya. Karena kurang HS. Barang di dalam, waduh, geus opat panggilan, saudara. Keur HS kana geus dipanggil, goblok teu begon teu tolong teu. Waduh. Sagede ge. Oh iya, encan mandi. Ya? Iya betul. Ayo. Ya sip. Oke, deal kan. Kakarak turun di tempat sare, dekat cai geus. Ya. Ya. Wah, iya bagus. Oke. Tunggu ya, saya mandi dulu. Encan mandi mesti lu kali panggilan. Dasar juri gue. Ulah kasih ngung sia. Biasa bae sih. Ahli Allah teu pernah boga HP, teu pernah boga TV, teu pernah pepegatan kana mah jeung bos kitu geus udang hees geus masyaallah alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Terus alhamdulillah Gusti dihudangkeun tina sare teh kembang maot masih keneh dibere umur ku Gusti. Kuatkeun abdi jeung ibadah ka Gusti. Mulai udang jam 3 kacai geus menta ka Allah menta dipanguat mandi salat Allahu Akbar Gusti abdi bisa nasakieu salat. Nunitana Gusti nu ngagerakeun Gusti norek narimana ge Gusti nyangakeun sadaya-daya abdi mah bisa nangan sakieu. Mulai berangkat ka masjid salat subuh Allahu Akbar beres salat subuh langsung nyangakeun sadaya-daya ka Gusti abdi dititah ku Gusti digerakeun ku Gusti abdi basa kadar hayang ridho Gusti bagus jeung goreng nama kumaha Gusti bae nu nganileh nyangakeun sadaya-daya sakieu ka bisa abdi. Berangkat ka imah langsung maca Quran auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Cak majikanna ka ieu kopi tutupan bae heulanan. Aya jin gege. Jin nanya na horeng. Urang maca ge naonan kopi. Mun aya susu. Itu goreng. Can kacai aja. Masyaallah, pamajikanna ge ngarejag-rejag kok. Salagi jadi kieu cenah ieu. Was-was salagi. Awas. Aing keluar teh geus kudu gembrak bae. Bodoh. Parah cek majikan ieu ka haji jadi kieu barang ngaji ka Cilongo kieu nya. Atuh kudu da lain kitu. Ka ngedo kopi lah teu kudu ke nyeduh sorangan wae ka kaja boga suku masyaallah cek majikan. Loba amat perubahanna ka barang teu boga duit ku ari. Mawas diri burungnya. Ya Allah ya Karim. Nah, beda jauh ahli dunia beda jeung ahli Allah. Gerakan-gerakanna sebab nu di benda hati jeung di otakna. Ahli dunia selalu dunia. Memes sare geus di HP urusan dunia. Ketika sare berpikiranna dunia. Ketika ahli Allah hudang sare keur sare nage emang ka Allah, hudang sare nage ka Allah, lumantak naumul alim khairun. Sarena alim ilallah. Ma'rifatullah leuwih bagus dibatan ibadah 1000 rakaat jelema tukang ibadah ampel. HS tabae nama jadi HS tabae ge, HS tabae jadi ibadah. HS tabae ge leuwih bagus dibatan 1000 rakaat ku batu. Mata kuali mah robana HS bae. HS bae wali mah. HS teh leuwih bagus itu. Tah maca Kanjeng Nabi naumul alim khairun. Je, teu kumaha jan nyarita dagi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi teh Allah. Sebab lah memeh HS geus Allah. Ketika sare set pernapas sarua jeung sarakaat. Pernapas sarakaat sabaraha jam nya HS sabaraha napas etara jadi rakaat. Je, mata nya mah makin kebal HS. Babandinganana Gusti Allah nyaritakeun hamba anu selalu ingat ka Allah
ialah nungarang malaikat. Cek Gusti Allah, innalladzina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an 'ibadati wa yusabbihuna wa lahu yasjudun. Ya hamba Allah nungaran malaikat, malaikat badi ciptakan ku Gusti Allah petena nur lain lalaki lain awewe tanpa aya jasad malaikat bajeng eueun nafsuan istuning didamel ku Gusti Allah pe jang aladen ka Gusti Allah aya anu salat bae aya nu sujud bae aya nu ruku bae nu tasbih bae zikir bae. Eta mah urusanana, urusan Gusti Allah ngan kabehge. Innalladzina sa'nyana malaikat-malaikat inda rabbik anu deket ka Gusti Allah lantaran teu pernah maksiat deket rahmatna jeung ridona. La yastakbiruna teu sombong tina ngaibadahan ka Gusti Allah nyana mah diciptakeun teh istuning nurut ka Gusti Allah. Wa yusabbihun nahnya nama terus-terus nyuci kena bersihkan ka Gusti Allah ma layaliku bitina perkara nu teu layak ka Gusti Allah. Urang makan loba hal-hal anu teu layak ka Gusti Allah aya ngarasula-ngarasula malaikat yusabbihun walahu yasjudun. Tekasa saha malaikat masujud ka Gusti Allah aya khusyun nangtukeun sujud ka Gusti Allah teu ka batu teu ka kayu teu ka makhluk-makhluk dengan bil khudu'i wal ibadah DPDP ibadah selalu ka Gusti Allah. Konsepna hayang jadi wali supaya akur jeung malaikat teh ieu. Nomor kahiji, la yastakbiruna ulah sombong. Mentak cek iblis teh, umiro ibnu Adam disujud diparentah anak Adam sujud pas sajada. Awalna mah kangjing Nabi Adam umiro Adam disujud pas sajada. Atuh palahu al jannah. Kangjing Nabi Adam kita sujud ka Gusti Allah, hajunya nama sujud aku boga sorga. Haju umat bage ditita sujud ka Gusti Allah. Haju sararujud atuh falahumul jannah jelema anu daek sujud dibere sorga. Ai umir tu disujud di Adam, ai mah kita sujud ka kangjing Nabi Adam. Ai mah embung atuh palian nar, ai mah bagian neraka. Bedana Adam jeung aing, Adam mah kita sujud ka Allah daek bere surga. Ai aing mah kita sujud ka Adam embung, ai mah bakal dibere neraka. Ulah sambat ka dia cek iblis. Maknya aing kudu sosoranganan di neraka. Aing urang cikupa urang belaraja deuk diacak-acak supaya ngabaturan aing. Hayo cak aing. Deh teu-teu guru kiai teu jauh, kiai teu nyaho. Eta mah cenah qori, komo qori, bebari ku aing digiakeun. Eta mah cenah pengusaha, ya pengusaha mah komo. Eta mah cenah pejabat raja nah tama kos kitu. Acak-acak geus ku aing. Eta mah ki haji, ya boro-boro ki haji, kiai ge ku aing. Bea gas pokona. Atuh tungtung nama di belai raja lain nurut ka Allah, nurut ka iblis. Di cikupan nurut na lain ka Allah, nurut ka iblis. Di sepatan di pondok wabeh nurut na ka iblis. Di wati di cilongok. Masya Allah. Istimewa. Ya Allah ya Rabbi. Nah, numan tak kurang singa dewe singa geser jero hate urang. Konsep lah yang jadi malaikat ieu. Nomor kahiji la yastakbiruna ulah sombong. Selama aya kesombongan di diri urang, beuh aing mah pan sugih moal jadi wali. Beuh pan aing mah gagah moal jadi wali. Beuh pan aing mah pinter moal jadi wali. Beuh pan aing mah kasep moal jadi wali. Beuh aing mah pan boh, aing mah pan boh, aing mah boh, lagak geus boh. Moal jadi wali. Kudu tawadu. Sugih tawadu dina sugih. Pinter tawadu dina pinter, gagah tawadu dina gagah, urang jadi pejabat tawadu dina jabat, urang jadi kiai tawadu dina kakiai, urang jadi pedagang tawadu dina dagang. Deureus tamah
ilmuan, hartaan, gagah. Ieu mah harta eueuh, ilmu eueuh, gagah eueuh, tapi tulang cangkeng diceuli, goblok. Aya ku rek jelemana. Siapa asal kos kitu we ka dieu heran aing mah. La yastakbiru. Nomor hiji. Nomor kedua. Lamun urang geus teu takabur wa yusabbihun. Sucikeun Gusti Allah malayaliku bersihkeun lain sekedar subhanallah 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 subhanallah. Tapi bersihkeun sebab kabeh kaluar moal aya nu kaluar tina kudrat iradat Allah. Ulah sok cuat-cawat nu mantak nomor kahiji dina latifatul qalbi. Nafsul lawamah adalah laop. Ulah cuat-cawat selama urang nyuat-nyawat berarti urang teu ngabersihkeun ka Gusti Allah. Urang nyawat idih teh budak kasep, kasep namengan pendek moal jadi wali. Beuh teh budak geulis, geulis tamahan masyaallah kunaon pendek moal jadi wali. Eta budak jangkung-jangkung nama semampaengan seetik mah kunaon hideung moal jadi wali. Moal jadi wali. Sebab aya cuat-cawat ka Gusti Allah, bersihkeun sebab eta dadamelan Allah. Urang ningali orai ya Allah kawasamat Gusti nyeun orai. Urang ningali kalabang masyaallah dadamelan Allah, nagara mana nu bisa nyeun kalabang. Urang kapanggih jeung kungkang, ya Allah kungkang ku hebat amat potonganana jeung mawa babauan maha kawasa Allah. Deuk kumaha coba yeuh? Kabeh geuna Allah saha nu nyeun kungkang. Ih wal ayat ayuh aya kicak-kicak ya Allah ya Rabbi ya Gusti Allah maha kawasa nyeun kicak-kicak segala rupa aya sireum teu pe asup ka ceuli kawasa Allah ngasupkeun ieu sireum ka ceuli abdi aya deuk kumaha urang mah goblok sireum tolol sireum lamun geus kos kitu ngara yusabbihun. Lamun urang geus katakaburan kemudian nyucikeun ngabersihkeun ka Gusti Allah malayaliku kemudian walahu yasjudun sujud ka Gusti Allah. Sujud teh lain sasujud-sujudna tetapi mah sujudna teh bil khudu'i wal ibadah aya jelema nu sujud tapi mah sujudna teh ngan sakadar cari muka. Aya anu sujud DPDP tapi mah keur mancing horenganan hayang dunia. Aya jelema anu sujud ka Gusti Allah beuh salat hajat ge pohara jasa. Barang mental horenganan di hawa sujud bloon. Sujud bloon. Sujudna lain khudu jeung ibadah inopa. Diwirid ku nyanas tujuh poe ajung adoh Allahumma lain kol basarwiti kamalayan talhadi dali Daud alaihi salam. Gusti, abdi kakarak boga pabajikan hiji hayang nambah Gusti. Supaya leuleus hate sarwiti jeung nu kolot ge supaya leuleus dibere ku aing doana mah dibacakeun. Wah bahaya geus. Bahaya nyarandung kabeh murid aing ge. Eta apa sujudnya bagus teu? Sujud teh. Maneh kunaon sujud? Masyaallah layak Gusti disujudan ku abdi sebab Gusti Maha Pencipta abdi makhluk. Gusti Khalik. Hayang ganjaran hayang. Hayang ganjaran abdi mah teman mereka ganjaran mah Gusti jatuhnya enggak kena segar abdi mah sujud kelayakan abdi sebagai makhluk teh hayang ganjaran seetik-etik aja kakarak takabur eueuh dinyana mah ngabersihkeun Gusti Allah aya dinyana sujud aya dinyana janu kieu mah malaikat ketika makhluk geus bisa seperti eta bakal akur jeung malaikat maka nyana bisa ngalayan ka alam malakut sebab geus akur jeung malaikat. Dicontohan ku Kangjeng Nabi teh subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Maha suci Gusti Allah anu geus kaberangkatkeun hamba-Na yana Kangjeng Nabi
Bahasa abdi berarti jelema, ai jelema mah berarti jasad jeung rohna. Diberangkatkeun minal Masjidil Haram minal Masjidil Aqsa. Jibril bawakeun burak. Burak aya di dinya, cek lakang yeuna geus ka Masjidil Aqsa ti Masjidil Haram sakiceup. Di Masjidil Haram naik ka Sidratil Muntaha sakiceup. Mukalamalah jeung Gusti Allah bari malaikat Jibril mah teu bisa nganter. Turun deui sak, Masya Allah Karim. Kok bisa kos kitu? Kelantaran geus senyawa jeung malaikat. La yastakbiruna an ibadat wa yusabbihuna wa yusabbihuna wa lahu yasjud. Kuari dipraktekeun ku para hamba-hamba Allah mulai ti Sina Abu Bakar Siddiq, Sina Umar, Sina Utsman, Sina Ali. Sina Abu Bakar kitu kene, Sina Umar dongeng nu sepanjang tamah khulafaur rasyidin kabelah dieuna. Si Abdul Qadir Al-Jailani, masyaallah bisa ngalanglang buana ka alam malakut. Abu Hasan Asyadzili bisa ke alam malakut. Uwais Qurni ketika Kanjeng Nabi Isra bas berat naros ka malaikat Jibril, man huwa ya Jibril, huwa min ummatik. Eta teh umat anjeun. Saha Uwais Qurni nuju naon di dinya, nuju istirahat. Ya Karim, istirahat di bawah aras. Teu kira-kira ka kipudoli istirahat di Cikupan. Ya nama Cikupan wae anu aya teteh anu ngagebegan jagong teh naon karena? Naon karena? Nu sok ngagebegan jagong teh naon di Cikupan? Naon? Atuh eta sia. Sia sok ka dijajiji aho. Aing mah teh nyaho acan. Loh curug ge sok pura-pura atuh wayah pura-pura mah pura-pura bae atuh. Ya Karim, masyaallah ya ada anak penaras. Hamba-hamba Allah anu geus bisa la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu wa lahu yasjud. Eta mah luhur teuing beladi tu ku ari mah nu belah dieu bae. Hay eta Syekh Abdul Karim sahibar ti Mekah ka dieu. Nek kalayan Syekh Asnawi, hay eta Syekh Asnawi na ge bisa hiber ka Lampung. Hay eta tangkal kayu gede anu kulimaan ge kapan teu katangkep. Kapan eta teh adi ragaji make ieu ku Syekh Asnawi teh waktu deuk ngabangun Masjid Banten. Leuk geus turun ngagubrag. Ieu teh kan ulu bisa mawa di Lampung teh. Hayda kita parereum kabeh. Beuting ulahin nyaho ku Syekh Asnawi ngan sakadar ditita doang kayu siat teh dituar. Lagi udah dipake ngabangun Masjid Sultan Banten. Wayahna siap berangkat ka itu ka Merak. Lempang sorangan kayu. Masya Allah Karim. Namun orang bisa kos kitu, misalnya aja pendek bisnis kayu di Kalimantan kadi waduh geus teu mau ka Toronto deui oh polisi oh nanaon daratang kadi gebru we nimpah imahna lamun eta Syekh Mansuruddin masyaallah manehanna berangkat ti Mekah melalui sumur Zamzam keluar di Sibulakan, masya Allah, hamba-hamba Allah, anu geus bisa la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Teu kudu dicaritakeun ambalaya loba di urang wali-wali Allah anu hudhep perang jeung musuh sorangan, anu hudhep manehanna ngalawan kabatilan sorangan, anu hudhep nyana berangkat ti nagara ka mana ka nagara. Ngadenge kitu mah resep jasa iku ari aya cenah kiai. Wallahu alam aing teu nyaho. Wallahu alam, jak ari mah kiai na ge proposal mah lulu. Eueuh nu tapa ku ari mah kiai. Asal ceramah dibere leutik bae nyumpahan tolol ta kiai. Ulah sok neuleuk ka dia atuh sia. Biasa bae si tungkul. Sugan urang ngadenge atuh di Pandeglang, sugan ngadenge di Serang, sugan ngadenge di Tangerang. Mana nu rada unta anti atuh ka duit-duit nu kos karar itu eta lumanjur. Atuh ieu mah eueuh nu anti ja. Poho, hese atuh neanganna. Atuh meureunan aya keneh Kiai. Insyaallah aya mah aya. Ngan teu kadeuleuh sosokna teu nyai biasa bae. Mun urang kapanggih kadang-kadang teu make kopeah. Kadang-kadang make lepis. Tah mantek sih ada bisa make lepis. Ah ieu wali asana. Kebeneran cewek deh. Ya iya waliatullah ya. Tangkep habek. Begitu ditangkep susuna gede mantep ya waliya.
siapa juri gayung wali. Ya Allah, main tanggep-tanggep baik wali, jadi mau wali. Wah, itu beres arah rondo kabehnya. Numan tak cak di dia nafakunu mislahum sing araya aranjen kabeh model malaikat. Kubaha nges ulah ngurusan dunia, ulah ngurusan awak, jang pribadi, kepentingan pribadi. Urusan dunia kita diurus, tapi jang kedaulatan bangsa jeng agama. Turutan malaikat la yastakbiruna an ibadatih wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Tanggal 8 orang bakal ngeling-ngeling, ngelingan jelema anu geus usul ilallah, anu tahapanana geus la yastakbiruna an ibadatih wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Geus urang mah ngadengel ge sakitu beratna lantaran ieu teh ngakuran dirina jeung malaikat. Atuh urang mah cinta bae resep bae, bentukeun rasa cinta urang, ekspresikeun rasa cinta urang, abeh urang dicatet sebagai murid Tuhan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Mudah-mudahan urang dibere sehat, dibere gagah, tambah cinta, sehingga urang aya dina bendera para aulia Allah, bendera Kangjeng Nabi urang, berangkat menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Wa kadzalika mimman lam lahulan laika manggono-manggono menalam. Kita pesakin orang kang orang insun sadaya huling nanda kalalan anjing yang manusia ina jara musuh min ahli bait wale pesakin ahli bait Rasul Imam Ibrahim tawi mastakana Imam Ibrahim bin Imam Zain al-Madfun kang dan kubur khajal matriyah hingga jabani pakuburan mop wa minunan lam lahulamu kita pesakin asakin orang kang orang insun sadaya huling nanda kinahala dan kubur yang min ahli bait wale pesakin ahli bait binusra dalam negeri Mesir di ijma'in kalawan ijma' Sayyidina Nafisah utai Sayyidina Nafisah Sayyidah Nafisah Sayyidah Nafisah wa inna maktala pembahasannya perbutannya ulama kita ini gua berhubungan dalam menentukan kuburan nenek Nafisah gula syekhuna ngecasa pagurin sumsari Sayyidi Ali Al-Khawas rahimahullah mudahnya rahmatan huing syekhuna sallallahu walhaqwa anna hadu finabdul muradah lalu tawika al-haqiku satuhuna nafsi Sayyid Nafisah iku dan kubur ya Nafisah ing dalam pakuburan Mughad Muradah tujahal gebrain atau hilain syaih dalam pembenaran kuburoro kang dawa karena ing dalam dadalan bil kurbi ingin babil qarab saking lang pakuburan qarab mayali saking barangkang ngiringi ali yang dingama jami abdutulun ing kuburan kita ibnu tulun walakin hawa harap dan tetapi naya Nafisah iku lahirin Nafisah bin makanil ladhi hiya filan iku inggalan panggonan kang utaya Nafisah iku tetap damai dalam waktu iki wakana tanah Nafisah ta'budullah hafih iku ibadah ya Nafisah ing Allah ing dalam makan ala hayatiha ing dalam waktu uripa ya Nafisah wakana al-imam syafiq lanana siapa imam syafiq radiyallahu anhu ganilar bunuh suruh saking imam syafiq yusalli biha tarawih iku sholat imam syafiq biha dalam kitu ing dalam kubur Nafisah Sayyidah kubur Nafisah at-tarawih ing taif ramadhan dan waktih ing dalam magad faja'alakum maka cuman telah bagul buha atini oh wa balikan diwakana imam syafiq lana sapa imam syafiq radhiyallahu anhu iku sholat ya syafiq biha kalawan Nafisah at-tarawih ing sholat tarawih fi ramadhan dalam ngobohan fi dalam makad wa ta'ala gogol buah makan nerima cuman terapa atina Nafisah bihi kalian syafwa buharat minhu maka lahir ya Nafisah minhu saking makan wa khatabat ahlal kashmi minhu langahi tebanda Nafisah ing ahlal kashmi ing ahli kashat minhu saking makan lianal gobel ladih wa babul barzak kena satu yang kubur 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 kang utaya kubur iku lawang barzak iza nazara pihil mayit tatkala tumurun pihil dalam kubur apa mayit karena hukum-hukum mendelapi kiaril bahag karena apa hukumnya
iya kubur iku ka hukume wong kang nguluraken nyaman ing dalem palide laut padahal maka ing dalem sabalenan ketemu qaribin muncul nyaman saking kang parek kotaratan dan balenan kang min baidin saking kang adoh waqad tafattis sidah lan teman-teman muncul apa sidah napisah min hadal maudi saking kila pangoda allati hiya kang uti napisah kutetepihi ing dalam maudi ala ing dalam waktu iki suma idza nubikha fisur kari-kari tatkala den tiup opo songsong wa bu'isa ma fil kubur lan den tangiaken opo barang kang bu'isa ma fil kubur wa bu'isa lan den tangiaken opo barang kang di kubur qalat bakal muncul ya napisah minal muraga saking pagur muraga minal mahali ladzi saking panggonan kang anzaluhan nurunakan iya naskabeha ing nafisa al-gabra ing kubur minhu saking mahal wa bidhalika lariku tetap dalam mazgur jamun bainal akwal utai kumpulkan mantap perang-perang kawal walhamdulillah rabbil alamin tajiris puji kutub takad Allah kang mengeranan alam kami diaritakan ahli-ahli bait anu dikubur di Mesir kurang nges dicaritakan suaba berarti mimit Sayyidah Sakinah Ukhtil Husain budian mulai lain-lain ialah wa kadzalika mimman 'allamna kitu kene nu dikubur di Mesir sim kuring anu nyaho asup ka Mesir min ahlil bait adalah Rasul Imam Ibrahim ibnil Imam Zaid al-Madfuna kharij al-Matariyah dikubur di luarin kuburan Matariyah sirahna hungkul ketika perang kapanggi sirahna hungkul awak kata kapanggi masyaallah nu memperjuangkan agama turunan-turunan kanjeng Nabi tiba heula datang ka ayeuna tegar para habaib teu pernah sieun ka paeh jana mah lantaran komponenna geus disiapkeun ku Gusti Allah di panglimaeun perang pisu hadal wa mimman 'allamnahu tisawarih jalma nu kula nyaho kata jalma dikubur min ahlil bait ti ahlil bait dina sareng mesti diijmain sidah napisah ialah anu rombongan di dia waktu ke Mesir Zarah Sayyidah Sakinah Sayyidah Napisah masya Allah rame di pekuburanan sengit nu ngarambe sengit-sengit aya nu teu ngambeul gitu nu ngambeul loba aya nu teu ngambeul barang ditanya ngambeul ngambeul naon wah geus henteu berarti aya sesengit di mana wah henteu geus jelas geus berarti henteu jasa geus kamu berarti datang ka ikung-ikukan gitu milu memilu nambah ente oh masalah sih akhirnya jana diminyakkan sorangan oh bener sengit itu nipu diri ya itu sepada nah Sayyidah Napisah wa inna maktalapu ulama pacek cok perebutan dinanang tukun kuburan anak cik sawareh ulama iya cik sawareh iya cik sawareh iya kuala syekhuna Sayyidi Aliul Khwas rahimahullah wa aliullah kutub walhaq nu bener anaha saingana Sayyidah Napisah dufinat dikubur bil muragah di pakuburan muragah jahal gabrain atawilain syarik pas arep-arepan pembeneran dua kuburan panjang syarik bil kurbi min babil qarafah ya qarafah ya masjid ya syarik jadi aya kuburan panjang di dia kuariba geus dibangun masjid mewah kuburan Sayyidah Napisah di dieu. Kebelah dia jalan, belah dia kuburan. Urang mah datang belah dia set areup masuk ka jero. Luh gede kuburan. Masyaallah rame unggal poe. Sayyidah Napisah. Masyaallah karim. Miman yali jami'a iditulun urang mun nyaritakeun jelema khawarikul adat. Anu bahasa-bahasa hikmahna dirangkum di berbagai kitab. Aya seorang wali ngaranna Ibnu Tulun. Didinya caket. Walakinnaha zaharat fil makan alladhi hiya fihi alan. Tetapi Sayyidah Napisah teh lahir dina tempat nu kuari. Kaayaan dirina wa kana ta'budullaha fi hal hayatiha. Nyana memang selalu ibadah didinya tadi tempat nu ayeuna. Tak ibadahannya na salat. Baca Quran, zikir, Sayyidah Napisah teh didinya waktu hirupna. Waktu hirup teh didinya. Wa kana al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu yusalli biha at-tarawih. Selalu salat asal tarawih di masjid eta Imam Syafi'i. Dan Imam Syafi'i teh rada tebih kebelah ditu
Imam Syafi'i mah sareng guruna mimiti Syekh Waqi berangkat ka dieu teh Imam Zakaria kemudian dari Imam Syafi'i. Masya Allah. Jadi lamun ka dieu ku ari mata kaya Sayyidana pisan naik mobil ngan lamun leumpang ge deukeut. Leumpang cek bahasa dia mah norobos. Norobos. Jadi henteu kudu ka jalan raya ka dieu norobos deukeut. Masya Allah. Nah, Imam Syafi'i selalu sholat di dinya. Pas wa khotobat ahlal kasyfi min. Nyahitoban mituturan si Sayyidahna pisah ke ahli-ahli kasyaf ka wali Allah di dinya. Li anal qabr ladzi huwa babul barzah. Kenda satuna kubur anu memang jadi lawang barzah. Idza nazala bihil mait di mana-mana kadinya turun mait kadinya kana hukum man tadalla fi tiyadil ba'd. Hukum na kubur tersebut adalah hukum jelema anu ngulurkeun tangana dina palidna laut. Mun cenah urang mah ieu mun laut beuseut asa ngalambaikeun tangan. Kajahoan oh di dinya. Urang lamun pelataran para aulia aulia Allah teh nyaho. Engke kajahoanana nyana sok ngalambaikeun tangan. Pan cenah urang tilok nyaho moal ka deuleuh ku mata urang. Komo kurang mata eta mah moal. Oh. Ku ahli-ahli nyaho. Nah, sebab nyana selalu memberikan pertolongan. Wataratan tifu min garib, kadang-kadang nyana muncul tika deketan, wataratan min baid, kadang-kadang ti jauh. Kumaha anjeunna bae para aulia Allah. Kapanggih nyana di permukaan, kapanggih nyana memang di kuburanana, kapanggih nyana di belah dituna kumaha nyana bae. Kadang nyana nu nyampirkeun ka imah urang. Ya Allah, wali mah kitu. Nah, waqad tabati sayyidana fi samil hadzal maudi. Pernah muncul Sayyidana Fisah di eta tempat nu kuari. Allati hiya fihi al-ana nu tempat kuari pernah muncul jana. Ku ahli-ahli Allah kadeuleuh biasa. Masya Allah. Nah, summa idza nufikha fis-sur, tuluy engke di mana tiup songsorong wa busira ma fil kubur diharudang-harudangkeun deui ahli-ahli kubur. Insyaallah Sayyidahna bisa tala'at minal maragah minal mahalil ladzi abzaluha al-gabr min bakal keluar dirinya di kuburan wayahna geus diyakinkeun ku ahli-ahli Allah dirinya. Nah, jadi kuburan-kuburan para aulia Allah teh kitu batur urang lamun datang ka dirinya ulahan loba sorangan penting jam 2 muncul sorangan assalamualaikum ya maulana hasanuddin. Salam. Buat salam balik. Ngono waduh salam kenceng amat. Salam. Assalamualaikum ya aulia Allah. Kaya ka urang biasa muringkak-muringkak. Assalamualaikum ya Syekh Maulana Zumis ayat set kaambe set. Culak-culak urang. Asana ayah, sana ayah. Muntuk kuat maning balik bayi, maning balik. Wali wakon segitu. Set ayah, karasa. Di mana baik kau? Itu mahawatnya nama. Ya, Sayyidahna Fisah anu dikubur di pakuburan Maragah. Setiap kurang ke Mesir, insya Allah zarah ke Sayyidah Sakinah, Sayyidahna Fisah. Masya Allah dikerumuni orang banyak jeung sampai ayeuna ahli-ahli Allah sering manggihan muncul di dieu. Wa fi dzalik jabun baidal aqwal walhamdulillah. Kitulah dina urusan nu tadi caritakeun meunang rangkum ti para ahli-ahli sejarah jeung para ulama-ulama kuburan si Adija, si Bedija, si Ce, si Jasir tinggal urang datang bae ka ditu. Babu asbabil fitan wal mihan wal bala wallahu a'lam.